kurang ajar siapa ngawam baju siap. Wah, ya, wah, kalau aji kera, kurang siap. Aduh, ditajong angin Selajongan tuh. alah nyelak Gusti Nu Agung. Alah nyelak dulu alah. Alah. Aduh. Nyiram deui itu. Alah Gusti Nu Agung nyelak. Aduh. Alah. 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 Naon eta? Aduh mih keluar deui. Kali sabaraha? Aduh Gusti Nu Agung cakerne karek dahar aing. Sabarahan mina tuh. Gusti Nu Agung dahar deui we. Geuleuh. Corok beak tikarap sia teh. Lain geuleuh hayang sia moal. Teu sudi teuing. Tah tuh tah bagi-bagi tah. Canak sadayan tah hiji dikagok tah. Mangga siepkeun mangga. Nuhun. Hiji dikagok tah. Alah. Walau. Hayang utah. Hayang sholat berjamaah. Amin. Ai sholat berjamaah main ka hayang sia teh kewajiban kita mah. Heeh. Walah. Aduh. Naon? Wah, ya cikur berjalan dulu. Cikur pajarkeun di sini. Kurang ajar situ. Aduh anjing alah. Aduh alah. Wah. Tuh kuat. Aduh. Anjir meni kuat jurig sia. Kuat Kang. Tinggang ku batu ku aing ngelikeun. Ku batu tinggal nya. Naon Kang? Teh hujan. Halo Do, tadi gitu. Aduh si juri ku tahan dewek pengen hujan Hasyim goblok sia. Tadi hadut. Kurang aja sia ku tahan kaing ha. Ampun mu tahan sia kaing, ampun mang. Anjir. Anjir. Aduh, Naon? lecir. Pas. Naon Kang? Mimitina sinen waya ke jadi kuntina teh. Ya kieu ban Maka gandeng. jeung aya huhuy segala gitu. Wah, sia pingson euy. Pingson teh ngilu poho ah. Panuju teh damel. Lagi nguluwet hatenya cenah. Di kumaha eta? Di kunaon ada aja. Jangan berisik, guys. Di kumaha? Aku mau sepil. Daleman buta, guys. Tim hore gini sia teh. Ngarangkap sinen ongkoh, kunti ongkoh, tim hore ongkoh. Alah. Orang paluruh ku kita. Naon? Wah, Di mana dalamnya? teu make celana jero, guys. Wah, berat sekali. Boboganya nilep, guys. Nilep bagaimana itu? Iya, nilep. Wah, manggunya hidung sekali. Kalangan kubu bulu. Wah, bulunya kriwil-kriwil, guys. Ya. Ngeprul. Iya. Wah. Kayak bulu jago. Gak ada bulu kumurnya, guys. Iya. Udah wisan, guys, bulunya. Sekolot. Wah, hebatnya dia ya. Ya, anjing. Aduh. Naon? Aduh, si jurig banget aing geus jiga WC we nyari utaha nyari kiihan. Dianggap toilet. Setan sia. Wah, Kenapa Kang? bentuknya kupluk kene. Manyun kene. Nah, kita Islam kan, guys. Mumpung jam segini mah lagi baal-baalnya. Keur mujina baal we batu. Kebetulan aku bawa arit. Ya, kita Islamkan saja. Dia biar jadi dia bisa sholat berjamaah bersama kita. Yeay. Iya, bismillah. Atas izin Gusti Allah, aku akan mengislamkan, guys. Hebat ya aku ya. Iya dong, jelas dong aku teh dong. 1, 2, 3. Wah, Lu. Nah, Kang. kenapa Kang? Wah, kababar semuanya, guys. Apa ya? Sama manggu-manggunya. Lepas. Wah, bulunya habis. Silakan. Iya.
Wah, sohek seeutik. Melenge guys jadi bikang guys. Wah, cilaka. Hei, nanaonan sia. Wah, bawa ke sini guys. Aku power. Iya. Oh, diontrog. Pasti. Ketembelehan pastinya. Iya. Kurang ajar saya pakai jeung tuang toong. Ulu. Aya naon? Nah, gitu dulu. Aya naon eta? Naon? Nya, hui. Nah, Di kejauhan di deket oke. Aduh. Nah, birahi. Orang ampihan orang bawa ka saung Bapak. Orang sampurnakeun. Nya, saya mah kitu we. Tinggal beungeutna. Beungeutna mah goreng patut geuning. Keun bae ngahaneutan we ieu mah. Kiri Lusi lan Paingan. Kiri hatena gunung. Lusi cacing. Paingan teh sangka semerang nyamuk. Hebata. Kata kaca teh etanya. Beres lah. Kebenaran dicekel yang jamu sekali busan ada kecobaan paingnya. Aing Jaya Sakti anu geus maling nyata Bapak Anjeun Bima jeung Arjuna. Binatang sia modar awak maneh maju penas ti kersah yang tumampara. Gatot Kaca dipun jamak dening ieu sang patih dadak sakala leuleus lir kapuk kaibunan kapas kaujanan. Teu bisa hudang-hudang acan watakna ilayang jamu sekali musada nu dicekel ku sang patih Jaya Sakti. Rasa kena maju. Halus bang. Kurang ajar sia. Aduh, Kakang Gatot. Udang hebat sampean Punggawa. Paingan Kang Jengrama dugi ka beunang geuning kicarana. Sia. Ku aing bakal didagoan depi ka dieu. Nyaeta pasukan-pasukan anjeun di negara Amarta sok keprakeun. Pasukan. Tewak batur anu liana. Siap Panggawa. Ayo, para-para. Pak, buru Pak ini Pak, Laila. Pak, silakan. Pak, buru Pak. Ya, sia. Si keyep, si kura. Make jeung naon bita sia jogging, lompat nun boyot pisan. Ayo sia. Naon beunang sia ku aing. Maneh heor da Pandawa yakin aing. Iya anak. Nu dua ka mana teh si kurang aja teh leungit deuleu. Akeun bade jiga baramain eta duaan eta mah. Wa aing ditewak sia beunang ieu. Mete na pinguin mete sanes jelema. Ya pinguin sia. Di beuleum aing hayang ngasaan belum pinguin. Atawa pinguin asam manis. Wah aing le jalu bikang maneh. Jalu bikang atuh urang ngendog. Gatot Kaca Abimanyu sareng Semar Badrana aya dicerak turta di Borogod ku ieu Patih Jaya Sakti.
sasaji ngadawala lumpat sakalumpat lampet nebihan yen yakin sadayana parantos kate waktu taka cerekayanana lah naon buru-buru sya cilaka bapak katewak lo juragan katewak lu semua laporan ka puseur dayeuh ka juragan Yudhistira lah itu ge sarua bakana dewek lain ngampangkeun kana pangabisana tetep Gatot Kaca teh selaku primadona nah ngomongkeun Madonna primadona sasat pemangjab dupang jagona geus kitu ayeuna nita ka batur saji sesoro kojor terus kumaha tuh urang rek muat ngakeun tindakan naon-naon tah kieu da wala aing teh inget naon inget kana Purwa Daksina Purwa marang wiwitan Daksina wakasaan keur kieu mah tong adalang lah lieur kayakna ge sia mah ini ulah we nemokeun ngeus teh aing nya kumaha maksudna ieu dewek teh inget kena kasaurang bapak baheula naon jang si lain tong aral nuturkeun dewek sebenarnya dewek teh teu sawarga menikloka otipati jagatnata anu ngawasa jalku raja triloka teh salaku adi dewek teh mang maneh teh tah hiji mangsa isuk jaganing geto isuk bari isuk pagi baka pangi engke si lain boga hakna tah si teh ahli waris sawarga nah kakak ngomongkeun kitu patut tah panyaho sorangan moal pati-pati raja triloka jadi raja lamun teu jeung panggabisana lamun heueuh mah kitu urang meta hak urang rek ngagugat nya bisa disebut kitu ngagugat naon tah lain rek minta duit lain minta harta banda ngan kulantaran pan tadi kitu ngeunaan ieu teh tingali dunungan urang anu keluarga kacerek ku pihak musuh apaan sur katakan oge ning ati uloha wa ati rasul wa ulil amri minkum taat ka Allah taat ka rasul taat ka pamimpin dieu berarti negara mimiti RT RW nepi ka kaituna jadi raja harina teh ajeunun urang salarea hormateun urang salarea tah nu matak rek minta kakuatan urang kaitu kakuatan lamun teu dibikeun cobaan heula saya lupa oke kan ke guru syirik ku bukti waspada ku nyata eta tah nu matak loba dieu kira-kirana kumaha tuh urang init ayeuna kana ojek lah ojek di mana duit teh gableg nya rek jalan mana ka kiri sih katawa ka handap ka Jatinunggal nu deukeut ieu deukeut Jatinunggal we ka eta tah ka Wado siap bari mau useup kuring gitu tuh naon ditagenkeun dina rakit ditegerkeun lagi sabaraha lila aya tuh tahun ka tukang kaburu kapalidkeun goblok kan teh ayo buru-buru teh ayo sasraji ngadawala lunta di patempatan kalayan ngabujangan turta hanyat ka sawarga jauh teburung cunuk angang teburung datang najan tebigit teburung kasungsi ka sawarga menikloka di lawang selapat tangkep tepang sarang cingkarapat tabala lan upata bala nyata nu ngajagi lawang selapat tangkep sawarga menikloka turta saha-saha anu bade lumebet maring sawarga menikloka kedah ngajawab non rupaha patarosanana ieu dua denawa nu ngajagi dikeresakeun sasajingga sareng dawala tiasa ngawaler naon rupaha patarosan anu jadi penjaga lawang selapat tangkep turta dipasihan widi sangka nu mebet ka karaton bale merecukona
hiji tempat permusyawaraan para cuata merasa ngacuata lumanten bayarobaya dewa-dewa ti sawarga kayanana sok sanos bari jeung kaayaan ieu sasajinga dawala pada ngahulag ku dewa-dewa nanging katawis ku Batara Guru rentang-rentang ti ketebihan atuh ieu Batara Guru masihan widi ka sasrajingga nyata sangkan dibagiakeun di tengah-tengah karaton Bale Meracukonda para dewa sadayana coba bere jalan sasrajingga dawala Kang Kakang Panji Timbalan adi urang bagiakeun putrana Kakang Semar uluh rek naon teh si eta ka dieu paduduaan kitu kade adi abis unyam injem duit ulah waka goreng hate lain kuna naon masih kene suasana Agustusan bisi rek mere proposal teh si eta mah leuheung lamun nepi eta kudu nepina tahun kamari ge pan kitu ka di teh proposal dibere dibere teh kakak dibelikeun di semen si eta mah nya nu mawi teh kitu da teh enak kene ganti KTP tadi bisi katagihan di tahun hareup ke Timbalan kaulan siap mangga ka dieu pot dawala ka dieu sasajingga dawala manggalinggih ka dieu sasajingga kumaha di pawanangan kedangan jantan pantun uluh jauh tina dugaan anggang dina sawangan adi tingali nepi ka hormat ka urang sarea datang ka dieu diikat nepi ka nyeker teu make sendal-sendal asan matak naon berseka si kurang aja teh geuskeun bae atuh tong jadi omong Timbalan mangga mah simbah pangabaktos konyuk mang ditarima maneh dieu kawubuh mang darada jeung saha pot duaan sampun adik laduh Ya, duaan adik. lain narada kaing beungeut teh ngedelek we Beda budina eta budi. awas sebelum aing engke panen cengkeh Waduh. mau dibere sih wae Ya. tegap lagi kita kebon lagi kita semua kabeh hatur mang ditarima manggalingi sae kelana lain geuning ngaku geuning heunya teh kitu alhamdulillah teh nuhun we kitu mah Hari di aku mah. Pangaran anu bareran namina musukana ngabe salamet dunya akhirat nagara katut esina abe belit jeung pangeusina di kempalan seni sunang nyangakeun harapanana bungatang tasar lepatna pamugisi hapunten eta lumayan hatu lumayan sugan janten kasa
tadi atika ngaraket kana dodong urang sariki kudu jangan ngerti sarengkak rejeng pikiran sameme prak ati nu awon perlu singkiran ayun-ayunan di ayun kusinyanya kurlamunan bongan sok ngumbar kaya ayun-ayunan dina sising lang-lang yang kurlamunan leungit aku ngalang-ngalang owet jemparing pegat telina seredeta pasti di rejal dina owetan jemparing ibarat ukuran seredeta nasute mata tagiubur dina gawe babarengan ulah arek geninganan sawang-sawangan kamaman silih harengan nu nimbulkeun paceng kadang nu nimbulkeun paceng kadang paceng kadang petis kupang jajatan si goreng masih goreng alus rupa hadipak sing goreng masih goreng beben layung langit layung kingkilaban berang ari layung langit layung kingkilaban berang baringung bingung balik bingung nama kudu saurang kumaha mah ngupahanana gening maneh tumorojok tanpa laratan teu aya ibarat anggana datang ka dieu sastra jingga duh punten we mang sing make tilam kitu sia raja ieu teh Sing sopan. muhun mang raja sareng mang huis punten coba itu kaing Tapi kaki itu. luas we sakitu mah Nya, nyanggakeun sembahong urang sembah naon sembahong arca manik arcana maya da eta nyanggakeun sembah eta cik dawala tadi ditarima najan ti abdi oge kulan ditarima dawala punten we abdi ngaganggu kana
pasamuan di pertempatan terjadi masalah naon maneh cepot dawala sieun aya pikir saeunaon sasajingga dawala teh jeung bapa maneh henteu kula nuhun we gasik ditampi enggal ditaruh simkuring dina waktu ayeuna nuhun kana panampianana tiasa ieu teh ranginang dibuka ka abdi Oh, nya. tuh can ngomong can naon jeung hayang ranginang si kurang ajar mah keun bae atuh da sidik suguhaneun matak dijieun oge meureun jeung tara unggah poe ka dieu bisi tuman bisi minang ka dieu ke Bisi remen ke. tong dibareugeran adi nu kieu madi sing keki urangna Nya, ulah dibere budi ulah. tinggal itu aya we nu geuleuh ku urang sisekelan mah aya wae da Aya wae atuh. heeh si nini lalakina da aki-aki we langsung make jeung nini lalakina ame gaya punten mang ieu abdi bek nuhun ku gasik ditampi enggal ditarosna saperkawis dua perkawis abdi ka dieu teh nya saperkawisna Naon? nyangakeun salam hormat abdi nya nuhun kedua perkawisna abdi betu maros ka emang salaku raja Triloka naon dupi abdi leres putra bapak abdi Semar memang Gini. nah make jeung nanyakeun kitu tanyakeun we ka bapa maneh nya pilih kitu lah memang maneh teh budak bapa maneh ari kitu tah dupi kapun bapa teh salira pernah naon kulan Cobi teh. eta cek bapa maneh kumaha saur bapa mah cenah pernah adi salira teh kapun bapa teh salira kapun bapa teh raka saurna memang teu salah laras nya berarti abdi teh jeung teh katalian ku emang panginten nya Gini. tah upami kitu mah abdi naroskeun berarti abdi teh aya ahli waris warga kulan aya hakna panginten alah kade adi pasti minta duit sih mah moal teu leuheung pake duit teh dipake usaha da pasti dipake beger sih eta mah Mati pada pakai poya-poya. nya bener maneh aya ahlina ahli warisna gitu lah nya tah upami kitu mamanewian simkuring ka dieu teh bade sakantenan we hoyong ngagugat hak abdi hak maneh naon tuh geuning nya si eta mah Can ge naon? dibere hate minta jantung Nya. sok atuh langsung pokainya keurat teh kudu ngentep seureus aing teh ngomong teh Kudu nyusul. kudu aya mukadimah heula Nya bener. jadi kumaha tah simkuring teh kulan tapi sadaya kaugat harta kaula teh lain ngagugat harta sanes rek hayang jadi raja Triloka komo eta kulan teu kabeungetan ku abdi Teu pisan-pisan. jeung resep keneh ulin abdina Nya resep kana ieu. nya abdi mah jalmi bebas abdi mah Nya. bebas hidup ka dieu nya Bukan anak. jeung mung dicarek we abdi mah ku aturan anu tangtu Nya. jadi kieu kulan kaleresan dunungan teh juragan Bima juragan Arjuna di negara Amarta anu kiwari teh dicerek ku pihak musuh ditewak durmah katambah layang jamu sekali musada teh leungit tanpa leuwih ilang tanpa kerana ngan abi ngaduga yen ieu teh moal hanteu juragan Bima juragan Arjuna jeung leungit layang jamu sekali musada teh ieu teh sarua sapelaku keneh eta keneh jeleumana Nya lain nulian. dikeresakeun nyerang ka abdina teh ngakukeun mah Jaya Sakti eta patih nagarana teh Gini. Gatot Kaca juragan Abimanyu anu disarangan ku simkuring teh kawon pun bapa ditewak bapa maneh ditewak kula dulu itu Gini. Dabi teh lumpat di sidawala bapa kakak jogging Kalah nya atuh asa ibarat ucing dibere asin we eta mah nya atuh. da abdi teh panginten dina lebah dieu anu wajib dihormat ku abdi Nya. nyata ngeunaan pejabat-pejabat di negara di antawisna Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kadus, Bapak Punduh Oh, mohon. kaluhurna raja-raja jeung ais pangampih anu sanesna Terus. rek nemongkeun bela kalemah cai rek nemongkeun bela negara bela bangsa ku kituna mamanawian ieu mah luntur kolbu jembar manana simkuring teh hoyong nyuhunkeun sakedapan mamanawian Manawi kulan. ieu mah pikeun ngabela negara jeung bangsa nya
tiasa abdi namur kasaktian salira kulaan ulu itu si eta Nih. kasaktian kumaha moal patos-patos mang dijadikeun raja di negara utawi di raja Triloka mun teu jeung pangabisana teu sabong brong yakin yen salira teh raja saciduh mah teu sakecap nyata wacis pisan tapi maneh teh menta teh pikeun bebela ka negara bebela ka bangsa leres kulaan adi ulah jelema nu kieu dibere kasaktian yakin kaituna bakal jadi bangsat moal balik moal jadi ceceremet cacak teh boga kasaktian cenah puak paok wae jelema teh Dibiasakeun teh kitu. ana da jelema mah aya husnul khotimahna tuh alus katutungnakeun Aya elingna. aya endingna Kakang Panji Narada adi ulah waka goreng hate Ulah goreng sangka. buat teuing ieu jelema teh heueuh sasajingga teh komo bari jeung sekeselerna Kakang Semar asa piraku we tabeatna goreng tah kitu geuning uning selera kitu kulan ai memang kitu sia mah ketang baheulana we baheulana bener jahatna mah Kacida jahat. sok puak-paok jeung celengan abdi nya jeung teu bisa dipercaya ari ayeuna sami keneh tong ngajatokeun ka aing teh goblok sia sia ngajatokeun wae ka aing teh ai taeun aing teh dibawa ilu wae ku sia teh tapi ngajatokeun ka dewek teh nya kinten-kintenna ieu mah jadi maneh hayang boga kasaktian hoyong kulan kasaktian nu kumaha saciduh mah teu sakecap nyata cek abdi leuleus cek abdi kuat bisa salin jenis minarupa bisa ngawujud jadi naon-naon bisa ngapung jelema pang bebas-bebasna lamun kitu mah nya atuh kitu carana mah aduh adi kade Sing ati-ati. picilakaeun ieu jaga ieu mamala nu teu hade nu bakal datang ke adi ulah kitu Kang ulah goreng hate heug atuh tapi syarat pot naon kulan ieu kasaktian teh nyata dibikeun ka maneh hungkul hampura da walamah moal kabagean wios naon atuh ari teu nyaah ka abdi mah ari teu nyaah ka sia da sia manganter hungkul sia teh nya tah mah sia mah cokot we tah ranginang ku sia mah tah nya kresekan jeung di imah nya beda ranginang sawarga mah deuleu sia nya mau make minyak curah juga urang emangna urang jalan tah Menang mulung jalan tah. ajian kemayan kaula sapuratina ku kalau bakal dipasrahkeun ku kemaneh ngan syarat ieu ajian teh ukur sajameun sajam nalika dipaparinan ka maneh kaula bakal leuleus sarua yen ieu mah sifatna diinjeumkeun lain dipikeun Laras. oh kitu nya sajamnya sajam Durasina pendek kulanaan. cukup lah cukup saja mah sarojeng ST teh naon ST teh jo ST we lain LT ST Aduh, naon Ya. ST teh atuh. dijelaskeun sih kurang aja Sanes long team. itu menawi siap leungeun maneh kadiekeun atuh ku kala bakal dipaparin aduh adi cilaka adi ulah adi cicing mang tong prakat teng tuh papang punten kan sok watek raja Triloka saciduh metu sakecap nyata minahkeun kasaktena ajian kemayan kana wujud sasajingga sakedet netra ngalih sapisan sapa munutkeun lurana sapa nejatina kanan sasajingga sakti mandraguna kasaktian Batra Guru dipindahkeun samentawis kayanana Cinan Ratu Mamrat Matugia Malaras ngawatek aji Kang Linewi Cinan Ratu Mamrat Madugia Mala aras ngawatek aji Kang Linewi
Kang Lenawi geus tah cacap geus dibikeun ka maneh. Aduh, Kang Panji. Ulu adi. Ulu jadi leuleus adi. Deudeuh teuing. Atos teh geus pot. Kaula eueuh tangan pangawasa leuleus kaula ge sarua. Ieu teh leres kan. Sacidu mah teu sakecap nyata bener. Tiasa minas rupa salin jenis bisa. Sakumaha kareteg maneh pek teh teuing bakal bisa ngan omat we ulah dipake jahat. Siap kan. Punten atuh kula naon narada leuleus ya. Wah duduk geuning Aji udul sia. Gusti itu adi tingali adi akang korban adi. Tong kitu. Alah leuleus adi. Heuras. Lu. Nah, kabina-bina teuing sepot teh. Nepakeun jurik padeus ya kaing. Nyobian. Uji coba ya mah. Pada leuleus gede tong. Beli bade gitu. Nya. Sok lamun kitu carana kaula rek balik. Rek leuleus kaula trek sare heula timbalan adi. Aduh, nepi ka kitu. Leuleus aduh nya sia eta mah. Lepah deui mah. Cager, woi. Nya maneh mah jailna teh. Handles gini alim. Kita duit atuh. Si kurang ajar. Tah. Geus ya. Nah, 2.000 geuning ieu teh. Punya dewa barang 2.000 mending ngerakeun. Tong kitu teun teh. Lah naon? Dijugjug lila ieu. Aing rek melang di mana ayana juragan Bima jeung juragan Arjuna nya. Urang init bari cicing lumampah bari ngalengkah. Maksudna najan urang init tapi cicing di pertempatan. Bisanya coba aneh heula. Kadi kokor cileing. Sok. Dadak sakala sasaji ngadawala meremkeun socana merdikana asina Gusti menta kana murahna ku anu maha kawasa. Maksud ngalih sapisan dipelengku sasaji wujud Bima lan Arjuna dadak sakala ngalih pinara di payunan pangberokan tempatna Bima Arjuna dicerak kayanana. Mura cahaya sekaring wang cahaya gilang gumilang. Mura cahaya sekaring wang cahaya gilang gumilang. Di mana iya poek? Itu pantau naon tuh? Gusti. Net. Leuleus aing net. Kaula nun kula ge sarua Kakang Arya leuleus eueuh tangan pangawasa. Gusti. Sada juragan Ageng? Juragan Arjuna? Heueuh leuh. Hebat aing euy. Dah si adaku sama nama. Aing teh atuh. Tong di aku dosa ke. Agan? Saha eta? Tur aku tahu ka resor abdi. Saha? Ieu abdi. Kang Dede. Dede naon? Dede Deon. Abdi cepot. You si cepot dia sia. Sasaji abdi kan? Jeung saha? Serangan we abdi. Kitu we sia teh. Naon sia? Beja ke jeung kuring kitu, ame ka konsep. Ame mulang tariman oge ka kuring. Sia koyang wae sia wirup teh. Jeung saha sasaji jeung si Dawala duaan kulan. Geuning sia asup ka datang ka dieu sia ditewak oge deui, kan?
ditewak oge henteu abi mah keur naon sia healing naon healing piknik kula. healing teh naon healing sia kitu nyingkah haling ternyata mah sia teh haling teh mah haling teh lain ieu sia teh naon Haling-haling bambu. kan ya salarasna abi bari nyagerkeun ka agan nyagerkeun naon sia aing leuleus dipius aing pae cager alim kumaha kabi cagerkeunnya kumaha cager agan waduh si cepot sakti sia di mana sia bisa sakti kitu lan di mana sia bisa sakti kitu saprak keleh main basket abi teh nya Jauh-jauh. Juragan Arjuna cager waduh si cepot sakti kebeneran sia mah lan kebeneran meureun leuleus kan waduh woi Nyo. cager woi binatang sia hebat sia Gitu tah. bener tesannya orang nyana sia jago sia ngan abi mah tara sombong kan Teragul kan. nya sombong kitu cicing sia teh sing keluarkeun aing lan keluarkeun aing nya geus we agan kieu kan naon ku abdi bakal berjuang kangge agan Bebela. rek bebela ka agan maksud sia keun ku abdi we kieu mah gampang bisa naon sia kan tong bujang hingga kitu pantau beusi kan iya mau bisa didobrak ku agan ku abdi mah bisa kumaha pantau ngenca Aduh. edan sia Kayak gitu. kakak tuh ngiga hop sakara nenjo pantau ngiga segala kayak gitu pantau teh Kalau kukusen. muter Geningan. tuh kan hebatnya edan sia sakti mah sakti jadi gelo sih teh udah gede hulu mulai sih Pasti. aya nama agan kami dibuka ya buka wih. Edan sia juragan Gatot Kaca Abimanyu ditewak pun bapak ditewak ku sare nya eta ku patihna nah sakti kitu si Gatot eleh nya kelayanya sekali musada eta teh nya tak agan aya rajana jadi ketemu ku abdi ya paehan jadi sare ke mana abdi bade ka negara Amarta nulungan juragan Gatot Kaca nulungan juragan Abimanyu itu nya lila sia kitu gampang akan mah jadi we Jadi we akan. lah naon unit kumaha unit ceraring edan seleungit deuleu waduh si cepot sakti Hebat. waduh Kurang. teu sangka si eta patuh hulu eusi madu aya bahan si eta ngaji bagung jigana Gitu. Mah teu ngipri eta mah. Geus duduk. aduh sugan we si cepot ngamuridkeun ka diri kaula Jol kabita. keun bae ku aing bakal dibere peuteuy unggal pe oge mau jadi halangan urang paehan rajana ku aing gawe barek jeung sia ora kapinu gawe eta Gatot Kaca Abimanyu kumaha geun urusan si cepot tanggung jawab jeung yakin si cepot carana mah nepi ka bisa nyageurkeun urang sagarea timbalan kawan ayo pada sasaji ngadawala sakedet netra pinah sapisan dugi ka tapal wates negara Amarta tempat pakemahan patih anu kiwari tosnya kalah Gatot Kaca Abimanyu lan Semar Badranaya gitu kayana lah nya mane mah jeung aya dir we aya sombong we jo aya akuan we akuan naon jo bieu juga bieu kali ku kuring kumaha da sila pake kan ngilu bantuan bantuan jelema nu lian
ulah jang jidak init bari jeung kayaan orang boga strategi jeung taktik. Ye we tuh kieu naon? Bisi pajakeun aing sombong. Urang gaungkeun ngaran juragan Bima jeung juragan Arjuna. Maksudna urang pake jenisna wujudna. Pake kumaha? Dewek jadi Bima, sileng Arjuna. Jadi adik dilacek-lacek. Kadang-kadang ngilang bisa. Adi nggak akan lanjut. Nanti jangan gua dina. Kamana we karap. Jadi kumaha tah. Bisi aing kayak kasebut sombong. Dewek rek saling jenis mindah rasa. Dewek rek pindah jadi wujud juragan Bima. Tinggalkeun aing. Sok. Anjir jiga pisan deuleu. Hebat nyalanya Gusti. We ngan sorana gampang sora mah teh. Kuring kumaha tuh sah aya sia jiga Arjuna. Nya hayang atuh, hayang. Deukeun sia. Rek naon sia teh cicing. Nanti goblok dibandingkeun sakala. Sia na peureum goblok anu sia teh. Itu jadi sia teh. Aduh. Geus jiga kuring ayeuna. Geus ayeuna mah. Alah, kumaha tuh geus kieu? Tah, urang pertikeun dimimiti init. Dimimiti lumampah nepi ka ngomong itu yeuna kudu jiga. Kumanya sora piceun. Kumanya sora piceun lain kokotoran dina ti kora piceun. Sora robah. Sama nyeduh ka aing sia teh. Be. Kau make emeh atuh teh. Ieu. Janaka Jenit Arjuna. Monyong. Kau make monyong bagi si Arjuna. Poho. Ieu kumaha kulis raya. Kokotor sia teh piceun. Setan sia. Ayeuna geuning kaula geus jadi juragan pangaulaan. Aduh. Kakang Bima yu si Jenit. Net puguda kornet aing teh. Apan Bima maka Arjuna menyebutna Jenit, Janaka. Dupi kaula sia ka aing nyebutna kakak ganteng. Aduh. Pokok ganteng cenah. Goblok. Begitu sia. Ayo. Ayeuna urang salametkeun. Si Abimanyu salametkeun nyata si Gatot ka anak aing. Ora kapinu gawe. Ayo urang pada lumampah. Net. Nah, leuleus aduh goblok cenah naonan sia. Cager. Joget. Leuleus. Dasar jelema ebel sia mah kitu teh. Ieu hebat aing. Wah, tahu. Net kaulana hayo pada sia. Patih Jaya Sakti barang ningali ieu Bima sareng Arjuna kaget anu sakalangkung naha make jeung kaluar tina pangberokan kitu kayaanana. Bima anu sajatina sasajingga sakti mandrakuna puncul hingga papa ngawatek aji gentra sewu. Maksud nyata nyanak di ketebihan layang jamu sekali musadaan sangkeh ku ieu Patih Jaya Sakti. Dugi kakak cerak ieu layang jamu sekali musada. Arjuna ge susulumputan ngabebaskeun Gatot Kaca, ngabebaskeun nyaeta Abimanyu. Semar Badranaya oge dibebaskeun.
margi teu aya nu ngajaga jalaran sadayana ngepung wakul buaya manga ka Raden Bima Kayana. Raden Arya Bima teu kepung wakul buaya mangap ku sejumlah pradiotam tamakot putah. Ah sok kelar ya. Tewak. Hebat aing. Parah. Aya ku parah. Net. Kaulanun foto aing geus foto. Selfie itu. Kenang-kenangan. Foto goblok atuh teh. Foto naon pategablek HP na ge cinit-nit. Wah, Gagal tuh. Anas aing tampil beda. Gagal tuh. Oh. Anas eksis. Tewak. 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 Oh, Edan aing di tewak. Hayangnya osok. Edan. Aku tak gaduh kowe. Gadah kowe. Maju hayangnya. Woi, Sahasya, woing, Bima Sunandar. Di mana? Pujaran Giri Rasa. Rasa naon? Panila. Macusya. Gelosya. Siapa Bima nu aya dina pangberokan? Memang aing. Hah? Kurang ajar maka jeung bebas segala. Wah. Oi. Wah, Keren. aduh, siapnya kayak kena beget air serangan tuh. Kelo, edan, maju sayangnya. Aing mah euy. Ulu nepi ka motor kitu deuleu. Ieu. Udang si iblis. Mayusya. Udang mana? Ama, ay! Ay ama kunaon iyo. Teu sangka apud. Apud lin. Ieu kaula kantor kaca iyo bener parsia kantor kaca parbarat teh koin ngaran apud di sana. Budak teh. Waktu harita di ngaran apud teh teh mencret wae. Ganti jadi tosin. Ngan curaling, ganti we kaca cager we sia. Ama, di mana wae salira? Naon? Di mana wae? Di Oyo aing. Di Oyo teh naon? Oyo. Yo ayo. Kita bermain kata-kata. 1 2 3 nak kita bermain. Ayo mah kunaon teh? Ieu aing nyanyi. Umur-umuran kata kaca nguping selera nyanyi. Yuk.
saprak aing nyaho kana karaoke mantap. Doma-doma kuring di angon, aduh ama leles aduh. Binatang. Urang. Ngapung. Biuk. Gelo. Geus. Oh ampun. Hebat si Gatot. Bisa nuturkeun kana kahayang aing. Kasep Abimanyu kaula nun kula ama. Hayu jeung ama ka dieu ka mana? Urang ngadu kaleci cung. Urang ngadu kalereng ama teh tiba heula cara aya pernah ngelehkeun. Kaleci teh naon? Kaleci make jeung teu apa kaleci. Anu sok ngagarantung dina goha geuning gandeng kalong ama. Ama kolot tong mapatahan ka ama. Paingan ngaulang gak jauh. Ayu kasep dina mangsa ayeuna urang teh ngan jujur. Mang boga lukut super. Bade naon? Nah, nama jeung bagian naon? Kurek mais. Urang nguseup kok. Awas si goblok kasep. Urang kade malipiran. Sampelaksa. Lancuk tepi ka kitu goblok-goblok. Maju hayang nyaho sengel. Woi! Wah! Ayo anjing gua. Kasih terus. Kasih terus. Waduh. Gelo. Huluna asup. Kari buluna. Wow. Jero pisan. Mantap. Ieu jelema-jelema jorang ieu. Ulah aya di ieu mah. Ulah aya di dunya ieu. Diomongkeun warga kamu sia. Hayang nyaho aing. Kurang ajar. Ayo sia maju ku aing. Awas aku aing tingalikeun sia ha. Modar sia. Wah Leta terada bodas gitu sih teh. Can nyatu juga nya. Harap sia. Bena-bena teuing. Ai ama kunaon make jeung mana uabi mah cina modar kasep. Si goblok ka aing kitu we sama ka aing. Gelo sia. Untung aing sakti gelo. Kurang ajar maju hayang nyaho. Maot we aing do tinggal ieu teh. Cager aing serangan. Cager. Untung aing cager deui sia. Hayang nyaho aing. Sia make jeung. Da hese aing ku newa kelinci mah. Jeung leutik jeung jauh mending sia anu gede deukeut ongkoh. Nepi ka kitu cicing aing keur ngelatih anak aing. Gelo sia gelo. Numutkeun panyariosan Bima anu sanyata sareng Arjuna ngepung waku sang Nalendra ti negara Ujung Maruta. Dugi ke masing pati tumakaning pelaya lajeng ngacorak kai patempatan. Jaya sakti oge ai sareng sena layang jamu sekali musadageus katibanan turta ka bawaku Bima. Sakumaha kasaktianana teh teu aya istuning tenaga biasa itu kaayaanan. Atuh kaayaanana Raden Arjuna kiwari nyanak panah maksud teh bade mana Jaya Sakti kalayan mere contoh ka Abimanyu mana sangkan bener aipek teh geuning panahna teh kalakah benang kana nini-nini anu keur aya di pacilingan.
untung teh nyata kana mumuncanganana abi manyoge reuwas kayana nanging Arjuna mah istuning suka kalayan ngabeorakeun nya ini teh eta penjelma anti iblis maksudna mah ame meungpeunan ka era atuh kaayaan ieu abi manyu dititah ku Arjuna sangkan manah kajaya sakti atuh temahna ngemasing pati tumakaning perlaya kitu numutkeun panyariosan ieu Arjuna Bima rengsena kejadian sadayana parantos perlaya joget kayanana selebrasi Arjuna oge nepi ka merosotkeun calana bari jeung gua geol dina lagu Goyang Karawang Bima koja kana sirahkeun istuning sukan-sukan maklum jelema sableng sasaji ngadawalan lebetna kayana mangih tungtung susah manah nu taya sudana wa kunaon agan bunga mah aya tepang sangkang jeung Rama tapi kalakuanana nah jadi gelo wa gelo kumaha nini dipanah pajarkeun teh cenah iblis ditepot teh ku kaula teh kakak ke rumah sakit uluh si eta jeung kaula teh make jeung dicium pipi wa kakaraeunya jeung geuleuh jeung getek kana kumis wate. Wah. Naon agan? Dibayar jutaan ku kaula. Naon? Pangjageurkeun pun bapak. Naon? Bapak kaula nya bakanyut kaula wa. Kaula ditah joget jeung manehna, rengkenekan. Wah. Kulan pajar ke cenah ngajak sare bareng jeung kaula. Uluh eta si goblok geus kaleuwihan cung. Komat wa. Kumaha ieu wa? Agan punten pisan. Naon make jeung punten wa? Cageurkeun kaula mah. Ngerakeun pisan da si anjing di. Aing pikir gua. Cenah wayahna cenah tingalikeun kaula ceuk panena teh. Teu sia teh? Ceuk jeung Rama. Efek teh mayatnya merosotkeun calana. Kajuna di talian wa. Dipita. Aduh eta si eta. Kitu kaula ge dicium atuh kaca. Kunaon? Kang jeung Rama Arjuna ge nyium kaula. Jadi garelo kitu wa. Pangaruh demit atawa naon. Punten agan, punten. Ngerakeun pisan da kurang ajar. Ya, wah ngabibirang. Rajeun aya jasa kitu we si kurang ajar teh. Nun kula denyok janet aya hui bolet ke dia tong sok ka mana karap sakeplok tong ngalantur sia terek meupekeun beungeut aing koko kotor sia teh dunungan nepi ka wirang sia teh nepi ka teu bisa neuneun ngaran dunungan sia naon sia teh bar ambak-ambakan boa sia datang bulan sia teh karunya teuing paingan rada beureum da geuning datang bulan kakang semprong nepi kaki tu si kurang ajar kulit waru angan daru senenggul pah ya wah anjir silaka si genut dah buru-buru Adesya, lim, dia lim. Abina teuing tuh tinggal di
beri ku jaga kaca ditekean sirahna dulu ya. Uber tuh. Nah, si kurang aja. Cu. Gogonyakan ulah jadi ejekan anggur sing jadi ajakan pikeun ngarakatna kasatuan yang persatuan di negara. Tinang tuh geuning perjuangan teh moal ngawujud tanpa pengorbanan. Ngandina sajeroning pengorbanan teh kudu dibarengan ku ikhlas jeung ridho. Margi ikhlas jeung ridona nu bakal ditampi ku Gusti nu murbeng alamnya. Ujang. Hapunten ti uwa saparakanca ti seni geri harja tilu putra tangtosna langkung saur bahe carekna. Permios saneta sono pamitan sanes bosanan sanes waktos tiasa tepang deui. Ieu lalampahan urang pungkas ku kembang penting sinebarana sari tutup lawang sigotaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun rahayu cak. Balebar